Payung Ramadan geus meh surup bagia datang balebat sawal. Ngalampah di lemah hirup, hamul lepas di kecap laib. Sadar jeung sadrah, mugi ngancik kacangking diri. Pikeun ngalubarkeun ruruhit hati. Geneuk malekmeuk nu nyangkaruk dina kalbu. Muga lebur kasimbel deui. Sanajan urang teu patare maramo, raga teu kungsi amprok, muga leah jembar manah pacantel hampura. Salah bandana manusa, kaya jalma nu bersih tina leta nu nuri perih. Kekebul diri nu nyampe dina katugenah, bati meuseuh nyeksekan hate anu lian. Mugia tengah halangan mega, hampura nu caang narawa. Tina weningna ati, sok aya nu kiruh nu ngajadikeun Ayana codeka jeung pacompreka. Dina paroman anu manis, kadangkala aya gerentes anu nyampak ngawujud resi. Rasraga ditalikum, dosa anu rasa. Naha bisa dikumbah kurasa. Allah wae lautan hampura, piraku urang tengah hampura. Bagia sarang ngeges sawal, urang papak jangan hati. Sam jeung nampak pahampura. Assalamualaikum warahmatullahi